Para hadirin sedayana, Wardi, sate acana kidalang raskin carita wayang corong corong mangga urang sanggakin ka Pak Ardi Saputra. Etang-etang istirahat kidalang kumargi seueurna serat lagu. Serat lagu anu parantos numpuk di meja mangcek. Sanggakeun kanggo ka Ibu Nur. Serat laguna absen heula cerita wayang kedah tamat anu nyuhunkeun laguna ge kedah ka absen. Mangga ka Ibu Nur. Mangga Bu Kapayun. Mitra sancawargi sadaya, nuri pihormat sareng dipicinta, sate acan kidalang naraskeun hancagara panwayangna. Dipain urang sanggakeun nampi kintunan lagu anu dongkapna ti Pak Haji Injang Pasar Turi. Lagu ieu kau kahaturkeun ka Ibu Haja Uju Pasar Turi. Oke teh hilap kanggo ka Bapak Saibul Bet sakulawargina. Ucapanana wilujeng wengi wilujeng ngadangukeun hoyong dipangalangkeun saurna dina laguna Amplop Biru. Amplop Biru. Aprok Tri Haja. Di amplop aja. Para rayu yang blinking blinking.
pasar sore kepayuan ibu aja ujung kepayuan hadir mama maturan ibu aja ujung acong pede mobil aja
kuburan adalah Bu Ayu. Diserangan Ibu Nani, yeah. Ibu Amah anu mana? Muter. Diserangan Ibu Ella, diserangan Ibu Ai. Yeah.
ajenjang baju dor koleng goreng sama hati ajenjang baju dor koleng selamat datang datang nah ya kene ajenjang baju dor koleng pasar turi ingat pasewa karena busana maneka warna seritin noni ingat pasewa karena busana maneka warna pun teing-teing
ngedengekeun ku kabehanana pasukan-pasukan kaula kabehanana. Masing ece sabab ieu hadiah gede ti kaula bakal dipasrahkeun ka sampean. Lamun katang ka urang bisa ngabantu tugasna Kakang Braja Musti. Laksana cita-cita Kakang Braja Musti ngalanyawa si Bratasena. Ngalanyawa anakna Eunceu Arimbi ngaran Gatot Kaca calon lurah Tamtama di Nagara Amarta. Hadiah gede keur urang, pangkat bakal ditaekeun, gaji bakal ditambahan deui. Boga proyek naon wae bakal diteken proposalna ku pimpinan urang. Kudu bisa kalah nyawa si Bratasena anu baheula geus kalah nyawa Kakang Arimba Raja Pringgandani anu baheula. Wayahna wayahna tuturkeun Kakang Braja Musti urang kalah nyawa na Gatot Kaca kuharian. Hadiah lain leutik-leutik. Lamun urang bisa kalah nyawa hiji Gatot Kaca, dua si Bima saurangna 2 miliar ewang. Aduh meureun loba duit urang. Boga duit 2 miliar masyaallah wae jeung ngadahar. Lantan teu pake modal. Ngadahar madu. Ka kunduran madu. Ngadahar madu. Ngadahar. Lain ke kuduran madu. Asli beres. Rek dipake modal na. Rek dipake modal urang mah. Pake usaha. Boga duit 2 miliar urang mah hayang jadi bos kangkung. Alah. Hayang jadi bandar kangkung. Alah beres. Sabab lamun duit 2 miliar dijadikeun modal dagang kangkung. 2 miliar teh sabulan ge jadi 3 miliar. Wah. Terehnya berkembang nanya. Tereh. Urang teh atuh cerdas otak urang mah. Mun cara dieu otak urang mah cerdas. Saha cara dieu? Cepet urang mah ngagolangkeun duit. Mun cara dieu urang mah aacong. Pede mobil parahan motor teh geuningan. Manehna mah lamun ngajual mobil teh teu bisa ditawar. Acong sabar aya Pajero urun 2016 pat kukuh teh 400 lah cara kitu. Itu bisa kurang seutik kan tuh? Apur sih. 38 lah lagi. Seutik kekurangan. Tapi dan encan-encan ngesaan. Encan ngesaan untuk naladang mobil acong. Asa kumaha nyusup rokok sapurna mil. Menang ladang mobil. Suka ke diantar ku acong ada antaran ke dirinya. Apa? Ari siap nih uang karsep dengan maneh mah cicing we urang mah aikeun ngeunang teh urang mah kuat kuat beger urang mah kacape eueuh kacape urang ngomong teh jiga manu kelakbet nah hajah yayah cicirit we terus ari siap mah cicing we siap kahayang oh kahayang siap oh kamau urang teh siapa uang kamu malahok weh siapa yuh lamun mana boga duit yuh 2 miliar 2 miliar kurang mah rek jadi bandar kangkung hari mana rek naon mana rek usaha naon kurang mah rek buka showroom lain hayang jadi bandar domba. Bandar domba gini hari dagang domba kacape-cape kumaha untungna
Sabab naon yeuh ngangon dombana hese paraban domba eueuh kebon ayeuna mah sawahna geus jadi perumahan kebonna ayeuna mah geus jadi PT sok rek diangon di mana eta domba bangkrut parae domba maneh karuru ayeuna mah sia sisi rel kereta api ayeuna mah geus ujukut loba gerbong urut di sirena kereta teh si Adi sok adinya di bangla lajok di bangla lajok ketika belak duit rek diangon di mana domba maneh hese diangon lagi geus pada paeh domba maneh dak karuru bangkrut maneh sok rek diangon di apa sok leuweuh ka kanan domba di Alabama aya ge ka kanan alok di Alabama nya eta apa daya kebon kangkung nah iya anu bos kangkung asupkeun we domba urang ka kebon kangkung beureun montok domba urang da loba kangkung seger apa eta mah kebon kangkung aing goblok dipencit ku aing domba sia asa bodo teuing gelut gelut urang mah jeung nyoboga kebon kangkung jeung tibatan domba urang karuru terus parae asa bodo teuing atuh aing rugi ulah boro-boro rugi tapi keun ka TBC ge lain urusan urang nu penting mah domba urang lali tuh nu penting mah domba urang eueuh cakengan nu penting mah domba urang garep boy nu penting mah domba urang ngagibleg sabab loba kangkung seger di hakanan ku domba urang aing meureun bangkrut sabodo teuing mun kitu mah sia meureun arek gelut jeung nu boga kebon sabab kebon kangkung aing diranjak ku domba maneh nu ngaranjak teh ya, teu sangeunahna liar beak sakarep-karep beureun lapar lapar teh jurus teh ku subat bitbet kitu ka dieu ngaranjak teh aya anu lapar manggih nimu mun sia arek karajah ke kebon kangkung aing domba sia sok gelut heula jeung nu boga kebon kangkung jeung aing wani sia ka aing boleh urang perang giriga manah toya gamana giriga manah perang di puncak gunung toya gamana perang di dasar lautan rame gelut aing jeung bandar domba siap ari maneh datang rek gelut wae duit tagis boga encan nyancan duit can boga keur modal bos kangkung keur modal bandar domba sia geus gelut heueuh nya urang teu nepi ge kantong wae nangis wae dipotong wae sarua wae jeung ibu hajaya ya badaya dari kaleutikeun kaki dipotong kurang gaji potong panjerong kok kurang ada kuat kes ngehep-hep weh hayang ngupingin ngajerit na ibu hajah yaya kolah kok gede busan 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 nya duit teh kecat boga sia mun kitu mah meureun lain dalang beurang kurang gedeng teh sia sia nu geus kagak sarap di sia rumasya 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 geus beunang ngajak teh sarap geus beunang ngajak teh sarap urang aduh kade ah hayu urang teu ngomong ka sinen boga rada teu biwir urang aya ngagejakeun teh aing geledek geus sia mah puas teu waktu sarap dengekeun. Geus aing ge kusin di boyokan wae. Jadi sajana si sarap teh cendera. Hayang salakina Siwati jeung kitu. Yang bere nyaho wae. Aduh ampun teuing hei balat kaula tuturkeun kaula tong loba catur tanpa bukur carita tanpa kanyatan. Sabab lamun nurutkeun kamus
teh keur ninggang di Jaya. Mengpeung si Bima keur meleng, mengpeung Gatot Kaca keur meleng. Urang asup ka karaton Pringgandan. Si berata sena si Gatot Kaca sangka kurang menang hadiah nunggu nge tuturkan kau lah tuturkan Gatot Kaca ngimpir laut dan bayar orang mati, bayar mati senang dengan keringan berjuang di medan perang lawan kebat lu mampah naik alutanti pasukan Braja Musti anu maksana badengan cam kaslametanan Raden Bima sareng Raden Gatot Kaca kocap pawon tetia Astra jingga sareng dawala sepot sareng dawala nujung asuh Raden Gatot Kaca margi dilih Gatot Kaca ngayona kasaktian Raden Braja Musti nek dicaram ku ponakawan ku Astra jingga sareng kudawala ku margi lain lawan Gatot Kaca Braja Musti jago kolot margi mun ditampiling ku Braja Musti Gatot Kaca bakal tutung beungeut siapa medali pun Raden Gatot Kaca calon lurah tamtama Nagara Marta badhe ngajaga ponakawan isi Astra jiga sareng dawala ngayonan Braja Musti Gatot Kaca tandang dipayuneun kraton Nagara Pringgandan tindak geuninganipun medalna calon lurah tamtama Nagara Marta tindak geuninganipun kanca kadia macan loreng tinoncengan sinjang kerut sejatining wayang benjang meradang ingaluk mempah pian tong geuteung paman Braja Musti keur amuk-amukan bahaya Mang Cepot Mang Dewa jauhan mang mangga kulat Jangan
sanes karan karakuan hidup soksa kama-kama lumayan seberang saya lebat
Kaca Bima Putra Ringgga Ulun Kuna Oponewu Gatot Kaca Bima Putra Ringgga Ulun Ringgga Ulun Gatot Kaca Mabagiyunda Arangka Tenaya Arkatan Maya Larak lirik-lir dedali Ngebagi-bagi paningal kulon wetan kaler kidul Bisyaya angkara murkatu mimpa Sukan pusaka krean trakusuma kusuma kanjeng Kirgatot kanjeng Lurah Tamtama Negara Amarga Sanajan Karak Dicalon Kula calon Lurah Tamtama Negara Amarga Tapi kula disumpah Kanjeng Bakal ngorbankeun jiwa, raga, nyawa bakal dikorbankeun ku kawula Demi ngabela negara bangsa jeung rahayat sajumlah Aya beja ganja aya beja nu manis beja di taman yen bapak kaula Kanjeng Rama Bima keur diancam nyawana sasat ku paman kaula kene ku paman Braja Musti Lamun sampean rek tega ngalah nyawa Kanjeng Rama Bratasena Gatot Kaca sanajan korban jiwa eueuh halanganna demi ngabela wongah tuana Paman Braja Musti Ya abdi kulan sasambeh Paman Braja Musti lain kulan da beda sorana Sarawing mah cawerang Sarawing mah caplang cangor Piraku agan diapa ka sarakuri Saman Sidawala Mun Sidawala mah komo sorana kos becong Dawala ngomong ke Sidawala Ada siapa mau ngomong Dawala Nyakene nu palalinter we atuh nu ngaromong mah keneh uing mah di dieu rek nangguan goreng rangina Da kuring teh geningan eges wayah kieu mah geuning peujit kuraisin. Aya goreng rangginan teu si diharep si. Nya tenang we ge dikaharepkeun di kadieukeun yeu. Sabab mamaha jaija hayang rangginan. Ame ulah menundut. Cebot. Kadieu cebot. Udah gering, udah gering, udah gering, udah gering.
dewek gulis. Eju dawalu. Urang sampeurkeun juragan Gatot Kaca dawalu. Woi. Regreg deweklah mun deukeut jeung nunungan. Sabab juragan Gatot Kaca mah wah spektakuler. Keur mah dewek teh tenang mun deukeut juragan Gatot Kaca Jang Hamid. Manehna mun leumpang jeung Gatot Kaca manehna mah mun aya begal da teu sieun. Aya geng motor teu sieun. Sabab juragan Gatot Kaca mah lamun cara di film mah Superman euy. Batman. Bener Akang. Power Ranger na. Ya betul. Keur mah jagoan manehna teh. Katambah royal manehna mah. Mun dewek hayang ngopi ge langsung aya kopi luwak. Tinggalnya doe sorangan jeung rangina. Mun tangkar di pasar Denglong. Lain urang nu eta urang sampurkeun ah. Juragan Gatot Kaca. Anu kieu teh geura ieu. Nyampurkeun juragan Gatot Kaca. Anu kieu teh laguna ieu. Anu eta teh geuning lagu sedih teh geuningan. Anjeun. Saha anjeun? Saha anjeun? Cing surupanana. Mit. Ku nembe tepang. Ku nembe panggi. Sareng sari. Bina, bina, aduh, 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 saatnya, saatnya.